Jam sabaraha nya ayeuna? Nah, si bapak tengah geuingkeun sahur. Nah, kudu sare di kursinya. Kan pas penting teh kudu sare di kamar. Soalnya nu mindakeun kudu ka kursi. Lamun ngalindur. Nah, kudu teu ingetnya. Kala inget-inget heula. Nah, kudu bet aya di kursi. Teu ngarti. Aduh, geus adan teu kaburu sahur. Sugan teh penting keneh, pek teh geus subuh. Sok hayang ambak ari geus kieu teh. Ambak ka saha atuh da bingung. Gara-gara eueuh anu ngageuingkeun sahur, jadi we teu sahur. Rek di alarm teu boga jamna. Bae we lah teu sahur oge, tugan kuat nepi ka adan lohor. Ayeuna mah rek salat subuh we heula. Lamun geus beres langsung we bobo. Ke isuk-isuk ulin ka si Udin. Gandeng atuh, asup we rek ka jero mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Keur naon Idin? Keur mandi Dil. Katinggalina keur naon? Keur lalajo Upin dan Ipin. Aya naon Dil ka dieu? Naon urang ulah ka dieu? Lain ulah, tumben ka dieu isuk keneh. Bae we atuh Idin da keur ngabuburit. Teu salah Dil ngabuburit isuk-isuk. Bebas we atuh Din, rek ngabuburit isuk-isuk oge asal ulah tengah peuting. Lamun isuk-isuk lain ngabuburit atuh tapi ngabeberang. Kumaha Idin we, nu penting mah kudu rek ulin ka dieu we. Nya enggeus atuh ari rek ulin di dieu mah, ari kudil bisul. Kamana wae ngomong teh, saha nu bisul? Ari sugan teh keur bisul, pedah we teu diuk-diuk atuh, naon eueuh bujuran? Alah, enak oge nya diuk teh, bieu mah meni cangkul. Kita saha atuh nangtung, da eueuh anu nitah nangtung. Idin, ari si Udin ka mana? Sare keneh, keur kagok cenah. Keur kagok naon kitu? Keur kagok ngacaina rek cenah banjir bantalna. Teu balik sugan teh keur naon we? Baneng botak, seuri bau. Bae bau ge da keur puasa alus, lamun keur puasa bau teh seungit kasturi cenah. Wah, ceuk saha Idin? Nya enggeus kudil moal nyikat gigi salila puasa meh seungit kasturi. Teu kitu oge meureun, maneh mah jorok we ari moal nyikat untu mah. Salah wae aing mah. Sabodo, kumaha kudil we. Idin, kudil teu sahur da gara-gara kaberangan. Teu nanya. Dasar botak. Bae botak oge daripada teu sahur. Lain teu sahur botak, tapi kaberangan botak.